Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patebang dangu deui sareng abdi Abah Godit. Dina kesempatan ayeuna urang pedar carita kanyaah kahalang kupati. Kumaha cariosna mangga urang pedar sasarengan. Wilujeng ngadangukeun. Cek hiji jelema anu keur ngajanteng di tengah jalan bari ngacungkeun bedog. Ngahadang laju kareta padati kiwarta. Kiwarta gancang menyang tali kusir kuda. Kuda ngahyem atra pisan ngabulah simpe naleuweung anu geus rep-repan mangsana harieum beungeut. Rieg kareta padati eureun. Celeng. Aya jelema hiji deui ngajleng ka tukangan kareta padati kiwarta. Kiwarta ditalingker ti tukang jeung ti hareup. Teu sidik eta saha jelema anu ngahadang. Kusabab jelema nu dihareupeun kiwarta make teregos, pon kitu oge nu ditokeunana. Mun sia hayang salamat, serahkeun kabeh banda sia. Cek jelema nu ditukangan kiwarta bari nyolendangkeun bedog anu beuheungna kiwarta. Sorana matak ngageterkeun hate pikasieun. Karasa pisan ku kiwarta tiisna baja bedog antol kanu kulit beuheungna. Naon nu kedah dipasihkeunun? Kaulana jana Rudin harta Rudin ilmu? Cek kiwarta bangun ku pasrah. Tong ngawadul sia warta, aing ge nyaho tadi dagangan sia bea kabeh di dayeuh. Cek jelema anu ngajanteng dihareupeun kareta padati kiwarta. Kiwarta heran. Naha eta jelema make apalun ngaran manehna jeung apalun oge yen dagangan kiwarta beak aya nu ngaborong. Geus we urang kodaran lah, ceuk jelema tukangan kiwarta bari jeung kaprot beungeut kiwarta dikepret. Kiwarta rada ngabangkiung ka kenca. Berbei getih beureum kaluar tina sela-sela bibirna. Turun sia. Cek jelema nu aya di tukangan kiwarta kaprot deui kiwarta dikepret. Celek kiwarta turun bari nyekelan pipi kencana anu 2 kali kakaprot. Serenteng jalma nu dihareupeun kareta ngadeuketan. Kewek kerah baju kampret kiwarta dijewang. Wayahna sia ku aing di podaran warta. Sresek beuheung kiwarta digorok. Sret getih muncak kanu beungeut jelema anu ngagorok kiwarta. Peurih alabatan diturih ku eurih nu dirasakeun ku kiwarta. Manehna ngagorowok minta pitulung ka Gusti, namun lain sora nu kaluar. Bu, kiwarta teu bisa walakaya deui. Ukur kekejetan jeung sasegrok ngalepaskeun nyawa nu rek indit tina ragana. Kabayang ku kiwarta pamajikan jeung anakna nu keur nungguan manehna di imah. Hampura Nyai usuk, hampura Nyai usuk, hampura. Gerentes hate kiwarta. Modar sia warta, bongan sia mereket dawang wira. Sok buru karadahan eta layon si warta teangan rajut duitna. Cek jelema nu ngarogel hala kiwarta ka baturna. Laju manehna leumpang muru padati gek diuk dina kursi kusir. Baladna langsung tindek teu loba omong, laju ngagaradahan layon kiwarta. Ugap-agap manehna kanu awakna kiwarta anu guyang ku getih. Teu kapanggih naon nu diteangan ku manehna. Kang Bagja, dina awak nama cek wira bari nyamperkeun Bagja. Nah di mana atuh si kasebelan teh nu duitna? Cek Bagja bangun ku ambek pisan. Boa kitu Kang dina kantong kaneron itu. Cek wira bari nunjuk kantong kaneron anu aya dina gerobak padati. Bagja teu loba cacarita deui, manehna laju ngajewang kantong kaneron nu aya di tukangeunana. Tah iya geuning. Berat kieu sina loba ieu mah euy.
Cek Bagja bari ngaluarkeun rajut tina kantong kaneron, laju rajut dialungkeun ka Wira. Wira nyanggap rajut ku dua leungeuna laju ditimang-timang ku manehna. Kang, berat bisa rucah sapuasna poe ayeuna mah. Ceuk Wira bari terus nimang rajut dina leungeuna. Maranehna laju ninggalkeun eta patempatan, harta banda Kiwarta dirampok kabeh. Layona nu guyang ku getih ngecepat disisieun Padati teu dipalire deui ku maranehna. Mak, ari ama teu acan mulang kitu. Ceuk Nyi Asih wanoja rumaja geulis ka indungna nu keur uplek di hawu. Acan ni keun kege balik. Tembal Nyi Sodah bari ngasur-ngasurkeun suluh. Melang karasa dina hate Nyi Sodah teu sasarina Kiwarta nu jadi salakina wanci geus poek can aya di imah ngan teu pok we ka budakna mah. Atuna hanya emak apanan sasarina ge amat teh tos wangsul karorompok sateu acan poek ge. Ceuk Nyi Asih bari gek gigireun emakna. Anggur gera nyambangi, laju gera beuleum tah asin. Meh engke ama mulang geus sadia dengan sangguna. Keun da ieu sangu sagedeung deui ge asak, kedeung deui ge jual gera ama maneh mah. Ceuk Nyi Sodah ka budakna. Mangga mah, Nyi Asih ngoloyong muruk pabetekan. mugia Gusti ama abdi aya dina kasalametan, dijauhkeun tina sagala mara bahaya. Gerentes hate Nyi Asih anggar rasa kamelang mah aya dinu jero hate Nyi Asih. Keur anteng nyambal Nyi Asih ngadenge aya sora kareta Padati di hareupeun imahna. Manehna langsung curing hak. Mak, bawa eta ama mulang. Ceuk Nyi Asih cul pagawean laju muru hareup imah. Ngadenge kitu Nyi Sodah ukur seuri leungit rasa melang dina dirina. Bener we karek ge Nyi Asih rek moegeun panto di luar kadenge sora bapana uluk salam. Sampurasun. Rampes. Tembal Nyi Asih sabari mukakeun panto. Ama, naha geuning wayah kieu nembe dongkap. Ceuk Nyi Asih bari imut. Alhamdulillah Nyi, haneukeun tadi mah ama dagangna mulang ti dayeuhna kasorenakeun. Tembal Kiwarta bari ngusapan buuk Nyi Asih anu hideung meles tur panjang. Katingal pisan deudeuhna Kiwarta ka Nyi Asih. Sumuhun ama, mangga ayeuna meloloson heula ama. Ceuk Nyi Asih bari tetep imut. Keun Nyi, gampil eta mah tuh cana keula sinjang dina Padati sakantenan sareng nu emak. Tembal Kiwarta. Nyi Asih atoheun pisan kusabab sababaraha poe ka tukang manehna ngareuwih ka Kiwarta hayang dipangmeulikeun sinjang anyar. Ayeuna kacumponan ka hayang Nyi Asih teh. Nuhun ama. Ceuk Nyi Asih bangun ku bungah pisan. Laju manehna lumpat moro Padati nu aya di buruan imahna. Kiwarta ukur seuri nempok kalakuan Nyi Asih rumaja awewe nu dipika deudeuh buah kasihna jeung Nyi Sodah. Kiwarta laju asup ka imah gek diuk dina bale-bale tengah imahna. Teu silila kurunyung Nyi Sodah nyampeurkeun ka Kiwarta nu keur leleson. Amakna teu sasarina oyah kieu nembe mulang. Ceuk Nyi Sodah bari mikeun kendi leutik geus sicai ka Kiwarta. Puguh ge Nyi ti dayeuhna kasorenakeun dagang keur haneuteun poe ayeuna mah. Tembal Kiwarta bari nampanan kendi nu dibikeun ku Nyi Sodah. Laju ergot eusina diinum. Meureun rada lumayan atuh batina teh. Ceuk Nyi Sodah bungah. Kiwarta seuri ngandung arti.
tah tempoe sorangan. Cek kiwarta laju mikeun rajut eusi duit ka Nyi Sodah. Di tampanan ku Nyi Sodah barang dibuka bener loba pisan eusina. Amana geuning meuni seueur pisan eusina. Cekat ieu mah kangge duaulaneun ge. Gusti nuhun pisan ama. Cek Nyi Sodah sabari merudulkeun eusi rajut kanu lahuneunana. Tarima Nyi, eta rezeki urang sakulawarga ti Gusti. Cek kiwarta laju ngaregot deui cai nu aya dina kendi. Tekung silila kurunyung Nyi Asih asup. Leungeun kencana mawa bungkusan kain warna koneng emas. Ningali budakna asup kiwarta jeung Nyi Sodah seuri. Sok atuh geura buka Nyi, cek kiwarta. Buka naon amakna? Nyi Sodah nanya panasaran bari jeung anger we panonna mah manco kanu lahuneun nu pinuh ku duit. Sinjang emak kangge nyai sareng emak. Ceuk Nyi Asih bari gek gigireun kiwarta laju muka bungkusan teh. Di jerona aya sinjang kayas jeung koneng motif kembang-kembang. Kiwarta ukur mesem ningali Nyi Asih bangun ku bungah pisan. Nyi Sodah ngasupkeun duit kanu rajut deui terus ngareret budakna. Mama eta we nu koneng Nyi. Cek Nyi Sodah bari nunjuk sinjang warna koneng. Mangga wae emak, hatur nuhun, ama hatur nuhun. Cek Nyi Asih imut bari ngareret ka kiwarta jeung Nyi Sodah. Kiwarta seuri laju ngusapan buukna Nyi Asih. Dina jero hatena kiwarta ngarasa bungah pisan, bisa nyumponan kahayang buah kasihna nu dipikanya pisan ku manehna jeung bisa ngabagjakeun kulawargana. Wanci terus maju ke tengah peuting. Sora manuk bueuk jeung cihcir jadi palengkepna. Ti kajauhan sora ajag babaung patembal jeung baladna. Angin peuting ngegelebug ngeyagkeun tangkal awi nu aya di pipireun imah kiwarta. Nambah wingitna eta peuting. Asa kareueung peuting teh. Gerentes hate Nyi Odah nu keur ngagoler gigireun kiwarta. Teuing kunaon teh sasarina Nyi Odah teu bisa meureumkeun panonna. Sedengkeun wanci geus maju ka janari teu kawas kiwarta nu geus tibra ti tadi keneh. Hancah. Kumaha lajengna ieu carios antos wae ke di episode anu salajengna. Urang teudeun dihandeuleum sieum geusan sampeureun. Cak urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun. Permios.